Ayo. Asa kabar yang ketiga, duh emot manena mama Aris anu bagur sareng bunda cantik kulan di sareng ana bunda cantik deui ku ketiga bunda cantik anu bagur manekir bet mama Aris anu mana edas saeku badut cuna manekir ambek bunda cantik anu bagus anu mana Allah mama Aris kapayuna mama Aris anu bage estu taya aduh kuciwana sarengkak jeung paripola aduh Bunda
cantik kebun tak cantik. Cantik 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 kebun sasara. Cantik, kapion.